Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Amma ba'du, faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Langkung dipayun urang muji syukur kehadirat Allah anu barantos maparinan nikmat karunia utamina nikmat iman Islam. Ku ayana sakitu urang muji kalayan ngucapkeun alhamdulillah. Salawat salam mugia didugikeun kapaduka alam baginda tercinta Nabi besar Muhammad, kepada keluarga, para sahabat, para tabiin, atba tabiin, mugia urang dilebetkeun golongan umatna anu baris nampi syafaatna jaga di yaumil kiamah. Al-mukarramun, para ajengan, para kiai, tokoh pemuka agama nu sepuh miwah nu anom anu hadir siang ieu, nu sangat kusimkuring dipihormat. Urang daroakeun mugia guru-guru urang selalu sehat panjang umur. Tak lupa kepada para habaib, para zuriat Rasul, bingah kacida, urang sadaya siang ieu dihadiran ku anak cucu Rasul. Mudah-mudahan hadirna para habaib ngajantenkeun wasilah urang ku Allah dipaparinan sehat, barokah, panjang yuswa, seurizki, putra putri soleh solehah. Amin ya Allah ya Rabbal. Tak lupa kepada aparatur pemerintah, Bapak Camat beserta seluruh unsur muspika kecamatan, Binamas, Babinsa, segenap para panitia anu ngajantenkeun wasilah sumping nasim kuring, iringan rekan-rekan Cipadu, Kang Rudi Gabel beserta seluruh rekan-rekan, mugia Allah Subhanahu wa taala dipaparinan barokah. Hadirin hadirat, tukang sound punten, efek turun, triple naik, volume naik, bass naik, sebab berbenting tegaburu naik. Isra Mi'raj hadirin hiji kejadian anu di luar adat biasa. Di Mekah ke Palestina pulang pergi 2 sasi, tambah istirahat 15 dinten. Geus di Mekah ke Palestina eta pulang pergi 2 bulan. Tapi kemudian di Palestina Rasulullah di Masjidil Aqsa ditaikkan ke Allah ke langit pertama, langit kedua, dugi ke langit ke-7, dugi ke Sidratil Muntaha, Karafrab Al-Ahdur, Kamusawa, sampai ke hiji alam anu ulah-ulah urang bangsa manusia. Jenderal malaikat dia malaikat Jibril teu apaleun teu bisaeun asup ka eta alam kecuali baginda kita Nabi besar Muhammad. Maka lamun diukur make adat piraku, lamun diukur make kebiasaan moal mungkin. Oleh karena itu menyikapi Isra Mi'raj mah ulah ukuran adat lain pantaran akal, tapi keyakinan, keimanan ka Gusti Allah. Sanajan cak adat piraku mustahil, tapi lamun Allah nu boga kehendak
teu aya nu mustahil bagi Allah ketika Allah berkehendak. Innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun. Surat naon? Surat naon? Ayat sabaraha? Geus Yasin we bukan namanya. Makanya hadirin rahimakumullah, ieu acara model qosiyah tiap tahun terus ulah sampai ka pareum. Ieu teh bagian tina akidah. Bahkan ada seorang ulama besar, ulama Indonesia, Syekh Marzuki, asli Indonesia. Beliau adalah paman Syekh Nawawi Tanara, ngarang qasidah nazaman nusuk disebut Aqidatul Awam. Didinya dibejakan dua qoblah hijratin Nabiyil Isra bimakati laylan li kursin yudra wa ba'dal Isra'i urujun lisama hatta ra'an nabiyyu rabban kalama. Apal dah? Eta ubut-ubutan benar. Oh ngenaheunnya. Iringan bikang mah kitu manggihna sok ubut-ubutan. Ya Allah, apal teh? Uya sahda apal oge nu penting naon ieu teh nazaman. Maka disarahan ku Syekh Nawawi, ayajibu ala kulli mukallafin ay ya'taqida. Tegasna wajib ka sakur-sakur jalma mukallaf ay ya'taqida, mesti menekadkan eta si mukallaf teh annallaha subhanahu wa ta'ala, yang sanyana Allah subhanahu wa ta'ala akrama nabiyahu, telah memuliakan kepada nabinya dengan di Isra dan di Mi'rajkan, bil Isra'i wal Mi'raji lailan. Maka wajib urang nekadkeun i'tiqadan jaziman kalawan i'tiqad anu pasti bahwa Allah parantos ngamuliakeun Rasulullah dengan di Isra dan di Mi'rajkan. Alhamdulillah. Yakin? Yakin? Percaya? Percaya. Sawarasna mah teu kedah ditaros urang dieu mah moal teh ngayakeun rajaban mun teu yakin. Masyaallah jamaah seueur, panggung luar biasa, masyaallah. Pohar. Ieu ngaranna panggung duda. Aya meja kursian. Ieu panggung duda ieu wadi mah. Aya cai eueuhan. Udah kursi bisik diuk. Nembok kabelah dieu masyaallah jamaah luar biasa. Ieu terpal lagi nyewa di mana boy? Ieu tenda bermerek merekna UMG urut moe gabah mosa. Mantap ya Dra, mantap ya. Ya, ulah sampai lagi di acara kieu. Sabab eta Isra Mi'raj hadirin rahimakumullah, hiji mukjizat Rasul anu sepadan jeung kadar pangkat kamuliaan Rasulullah. Awas. Rasulullah anu agung, Rasulullah anu mulia, Rasulullah anu ku Allah dipasihan maqamam mahmuda. Diberi ku Gusti Allah derajat anu moal aya nu bisa ngaleuwihan derajat Rasulullah. Kemudian diberikan mukjizat nu sanes biasa bae, batu bisa ngomong ka Kangjeng assalamu alayka ya Rasulullah, hayawan bisa ngomong assalamu alayka ya Rasulullah. Nabi Sulaiman ge dipasihan tangkal kayu uluk salam ka Kangjeng Rasul, Nabi Sulaiman ge aya. Kapinteran nu sejen ge dibere. Ayat saya buka luar tina jari-jari pandangan Rasul biasa saja, tapi mukjizat anu sepadan, anu sepangkat, anu sederajat kejeung kagungan Rasul Al-Qur'an, diantaranya Mi'rajna Rasul. Kenapa? Karena tidak ada satupun nabi dan rasul anu bisa sampai ke sebuah alam anu eta alam teh Jibril teu bisa, nabi dan rasul teu bisa, malaikat teu bisa, siapapun teu bisa. Nu bisa hanyalah baginda kita Nabi besar Muhammad. Lamun aya rasul pinter, kapinteran rasul teh pepeleteran tina pinterna Rasulullah.
lamun aya nabi cenah hadirin rahimakumullah sobarna eta nabi jeung rasul teh pepletikan tina sobarna Rasulullah. Lamun aya nabi anu kurang geus kamaklum dibere mukjizat itu adalah sumberna dari mukjizat Rasulullah. Maka urang nuhun ka Allah lahir gubrak jadi umat Rasulullah. Alhamdulillah. Ya bo Rasulullah ka urang cintaeun deudeuheun nyaaheun sehingga Rasulullah dikala dibangkitkan di kubur teu nanyakeun mana anak kaula, mana pamajikan kaula, nu ditanyakeun mana umat kaula. Hai urangna umatna kos kieu. Tapi insya Allah hai di dieu mah cakiringan Cipadu alhamdulillah kaji hai urang lembur kami mah eta ulah kiaina ulah ustadna RT na ge kana urusan ibadah mah eta RT di lembur kami mah ngadenge azan teh duduk geus di masjid. Bener kan? Akhirnya di lembur kami mah cenah masya Allah eta RW tilu kedengeran ka masjid lewat terus. Masya Allah. Allah mere ka urang karunia nu terbesar adalah iman. Sawah hektaran nikmat leutik, mobil mewah nikmat leutik, seger artos nikmat leutik, gaduh pangkat jeung jabatan nikmat leutik. Nikmat tu paling ageng adalah la ilaha illallah. Aila ma'budu bihaqqin bil wujudi illallah. Daya pangeran anu berhak diibadahan angin hungkul Gusti Allah. Urang percaya kana naon anu ku Allah ditakdirkan, diirodatkan, dikudratkan. Urang yakin bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam makhluk Allah anu agung di Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa eta teh ngaranna Isra. Naon cenah Bu? Lubedas naon cenah? Awas Isra sanes Misra. Misra mah habis di aya deui comro oncom di. Nah, lamun ibu-ibu mah cangro. Di Masjidil Aqsa naik ke luhur langit. Pulang Rasulullah sebelum subuh. Ai barakatna ba'da isya. Mun dicaritakeun Isra jeung Mi'raj moal cukup waktuna. Intina pulang Isra Mi'raj teh mawa kewajiban salat nu 5 waktu. Nah, ieu salat perkara anu teu meunang ditinggalkeun sama sakali. Haji Budali, abah mah lain hayang salat terus abah mah geus teu kuat nangtung, mungkin teu wajib salat, lain eta jawabanana la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak pernah memberatkan beban bagi hambanya dalam melakukan ibadah kecuali dengan kadar kemampuannya. Teu bisa nangtung lain berarti teu kudu salat. Ma la yudrakullu la yudrakullu. Urang dek ngangkat gabah sakarung teu kabawa lain berarti ditunda kabeh sakarung. Paro 2 bagi angkat sakabawana. Teu bisa nangtung lain berarti teu kudu salat. Salat sakawasana. Kumaha salatna? Ulama ngabejakeun paman ajaza anil qiyami shalla jalisan. Nu teu bisa nangtung menang salat sabari diuk. Diuk itu bisa jangan haji abah mayu penyakit komplikasi. Kamari ke dokter, ku dokter ditaros, bapak punya gula, terus abah nggak jawab, jangankan gula, kopi aya. Ya abah mah diuk kita kuat diuk, pain aja sehanil julusi iltoja, sarenya ngigir mun teu kuat diuk. Sarenya ngigir teu kuat istalqo nang karak salata.
nangkara tekuat asyara biroksi isyara kusira sholatna, isyara kusira tekuat asyara bi ajpanihi isyara ku kalukup mata sholatna, kalukup mata tekuat ajro arkana sholat ala qalbihi, bayangkeun berjalankeun eta gerakan sholat dimulai takbir sampai salam make hate, mun hate teu sanggup ngabayangkeun gerakan sholat gerak nyiar pongki jeung pacul. Berarti teu aya alasan untuk tidak. Hayya 'alas shalah. Nu ngaku iman, nu ngaku yakin pangeran teh Allah, heuy nu nandur, nu tani, nu di kantor, nu di pasar, tunda heula ngaharep heula ka Gusti. Tapi memang sholat mah ibadah, ibadah mah dihalangan we ku setan. Komo waya subuh mata tunduh awak leuleus. Kadang-kadang pemajikan sukuna numpang sabelah. Eta baris awewe lamun subuh suku numpang ka salaki sabelah, eta sabelah ge aya sakintal setengah mah. Sukuna numpang. Jadi orang sebagai suami pemajikan sukuna numpang masa tidak melakukan perlawanan? Iman jeung setan gelut waya subuh. Iman mah ngajak ibadah, setan mah ngajak sare. Begitu aya adzan as-shalatu khairum minan naum, iman ngomong, cak iman teh hayo hayo bangun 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 bangun. Selamat pagi cegu. Tapi eta setan kadenge adzan as-shalatu khairum minan naum, cak setan teh tidur lah. Sudah tidur? 2-3 kuda berlari, ayo tidur sampai pagi hari. Eta setan jarjit ngaranna begitu. Atuh jelema kabehan tidur karos tidurnya, atuh dalang tidur. Allah ibadah nu teu digoda ku tangkorak tangkorak ngomong setan ulah nempo ka dia. Setan ngalah. Tetapi sholat eta ibadah, pelaksanaan ibadah itu, dalam ibadah itu mesti ada nafsul amri dan dzul mukallaf. Temenang asal-asalan, ibadah kudu diilmuan. Apalagi perempuan-perempuan, hei baris awewe, kudunya hojeng ngarti kana perkara anu makluman bil darurah. Ibu, bo, tiap bulan sok datang tamu bulanan, naon ngaranna? Hei, naon ngaranna? Head. Cak pikir disebutna head. Budak sakola mah lende horeng bahasana nyebutna men. Cak pikir head, budak sakola nyebutna men, tapi Jawa mah nyebutna si bewok muntah darah. Tah. Eta bahasa Jawa. Aya Jawara ngalamun, be Jawara. Mana Jawara ngalamun, beri diuk teh Jawara ngalamun. Biasa bewan acting ya mah. Jawara ngalamun, ditanya, "Kurang enggak ngalamun be?" Puyeng ngaindah. Puyeng naon? Si bewok muntah darah. Terus kayak gitu kunaon? Atuh si botak merana. Budak leutik repeh moal paham nang ngomong ya. Ibu-ibu paling seetik head eta sapoe sapeuting. Punten kepada kasepuhan. Galibna saminggu paling lila 15 poe 15 peuting. Leuwih ti 15 poe 15 peuting istihadah. Lamun nu kaluar darah istihadah, minderan Ramadan wajib puasa. Lamun datang adzan wajib sholat. Kumaha cenah sholatna? Pandarahna ngocor keneh, pakailah cam body fit. Atau aku pakai whisper, selain lentur tahan bocor. Padahal mantep mah mun umbung bocor, aku approve sakaling dijajah.
Ieu kan makluman bil darurah urusan hete kudu dikanyahokeun ku awewe aya 20 poe awewe teh salat-salat ngomongna het kene padahal nu 5 mah istihadah. Bu. Heuy. Ayeuna rek ditaros jawab moal. Ieu baris awewe nya urang mah rati repeh bae. Sebab urusan het urang mah tilap nyaman tadi mah bersih pan urang mah. Bu. Heuy. Awewe het wayah asar bersih mandi tante bedah jawabna belok mandi lagi sholat asar teh lohorna nu bedah lohorna ya saya nu ngajawab teh nu ngajawab sholat kumaha bae nya manehna ieu nu het urang nu buyang-buyang mati hiji tah kadua aya awewe het waktu isya bersih mandi sholat isya tante sholat maghribna gas aya nu ngomong henteu aya nu ngomong sholat aya nu ngomong henteu bisi sholat aya nu ngomong sholat bisi henteu artinya akhirnya ngajawabna sholat. Dengarkan baik-baik apa yang aku sampaikan kepadamu. Iya, awalnya mau dulu lembut, Bang. Dengarkan dia. Bu. Awewe asar bersih, mandi. Sholat asar, sholat. Ayo doa kodoan. Oh. Kita manyun-manyun bang si Mandra. Oh. Awewe asar bersih, sholat asar secara adat, zuhurna sholat secara qadha. Awewe isya bersih, mandi, sholat isya, maghribna qadhaan. Loh, kenapa mesti diqadha? Pan keur zuhur mah kene kami, keur maghrib mah kene kami. Kenapa mesti diqadha? Sebab zuhur jeung asar 2 waktu sholat bisa dijama. Sebab maghrib jeung isya 2 waktu sholat bisa dijama. Mungkin hal itu pernah terjadi ke ibu-ibu. Lamun ibu-ibu ngomong teu kudu zuhur, teu kudu maghrib, berarti sabaraha ratus waktu sholat selama hirup ibu nu ditinggalkeun. Assalamualaikum. Apakah kamu ngadenge? Matakan ulah ninggalkeun pengajian, ulah ninggalkeun majelis. Urang kadang-kadang ngomong asa geus salat, horeng macan salat. Loba dulu rahimakumullah, aya jelema ngomong nang geus salat, sedengkeun manehna sapa poe tara ka majelis, pasti tempo. Sujud sukuna ngacung ka luhur. Pan anggota sujud ayat 7. Hiji tarang. Maka lamun salat mata pecina kitu kenta, ieu peci salat dia. Nah, ai peci kieu mah peci ngagaya tah. Nah, dekai mah randap kieu pecina. Ngagaya ieu peci ngagaya. Lamun dipiringkeun tadi tah eta kos tukang kadu teh laku-laku. Awewe sami mun make mukena ulah sampai nutupan halis sebab ieu tarang teh anggota sujud. Anggota sujud 7 tarang, 2 dampal berarti 3, 2 tuhur berarti 5. Jeung punten ieu suku urang teh ramo-ramona teh anggota sujud jero ramo teh tilepkeun aya nu ngomong saya sudah salat pasti tepo sujudna sukuna ngacung ramona teu ditilep teu salat. Pasti tempo make kopiah kieu anggota sujudna teu nempel ka pasujudan can salat. Pasti tempo ternyata sujudna manehna dampalan teh ramona lain dikieun tapi dikebelkeun can salat. Maka saha jelema salat tapi bodoh kana tata cara salat lam tasihha salatuhu wa in sadaqa. Moal sah salatna walaupun imam ruku ilu ruku, imam sujud ilu sujud, geus ulah sampai ninggalkeun ngaosan, ulah sampai ninggalkeun pengajian. Wayahna digocek seuting mah nya. Biasa ngagocek, Pak. Biasa ngagocek kami. Coba. Ayo sujud punten kasepuhan ieu mah peujeuk pan aya jamiahan rutinan mah tara saeueur kieu
aya nu can kaburu, aya nu can boga kahayang, ayeuna kumpul, mudah-mudahan aya hikmahan. Amin. Di antara ketentuan sujud wa alla yasjuda ala syai'in yataharraku biharkatihi. Tidak boleh kita sujud di atas sesuatu yang sesuatu tersebut bergerak karena gerak nurah. Contoh, Haji Budoli pakai sorban dia. Mun Haji Budoli sholat pakai sorban, mun Haji Budoli ruku sorban gerak tanda. Haji Budoli sujud sorban gerak tanda. Berarti sorban teh disebutna ya taharraku biharkatihi, gerak ku gerakna si Haji Budoli. Maka lamun Haji Budoli sujud, kemudian ieu congos sorban ngalembreh ka pasujudan, kari-kari tarang Haji Budoli sujud di luhur sorban nu dipake, teu sah sujudna, mun teu sah sujudna teu sah salatna. Awewe sok aya nu sujud di luhur mukena sorangan. Mukenana bahana parasit. Nyaman si mandra benernya bahana parasit, eta bahan parasit mun rek turun ke tempat sujud geus ngubeng doang turun saji. Begitu turun ke pasujudan eta si mukena nyampar di tempat sujud, di sujudan ku ibu tarang kadinya tah teu sah sujudna, mun teu sah sujudna teu sah salatna. You know? Yes? You can speak in English? Yes. I can, but little. I could nahul in the spine. I could nahul in the spine. I can di sawah menimon alabay. I can jar di sawah menimon tok alabay. Itu bahasa Inggris. Lamun tenteng detraga bahasa Inggrisna the newel. Awas, sujud perhatikan. Kemudian di antara ketentuan sujud wa adamul huwiyyi li ghairihi. Temenang turun ke tempat sujud aya maksud kedua selain daripada nak sujud. Biasana bapak-bapak ya keur perjalanan aya azan liren di tempat sholat di masjid musola. Ya, nah kantong baju urang teh aya naon rapihkeun heula. Kunci motor, handphone, duit receh simpen heula. Bisi urang pas ruku kieu eta handphone ragak. Brak. Kacau hate. Waduh, opo ajur. Bisi urang pas ruku kieu ya. Duit receh murah, plung, laju duit receh ngagolondong ka pangimaman. Eta imam keruku ke kieu mengkol nembokeun duit itu. Mun teu ngaji bisa dipastikan eta si jelema teh ngomong kieu di hatena, ke bari sujud bae digeser ta handphone. Bari sujud bae dicokot ta duit, bari sujud bae dicokot ta kunci motor, apapun itu bentuknya, ngageser handphone, nyokot duit, nyokot kunci, berarti maksud kedua selain daripada sujud, teu sah sujudna, mun teu sah sujudna, teu sah salatna. Ieu teh perkara makluman darurah, urang kudu nyaho, anak kudu nyaho. Lamun urang hayang nyaho, urangna kudu ngaji, lamun anak hayang nyaho, anakna pasantren ke sakalirika pasantren. Lu benar nu jero masjid pasantren. Terus pasantren. Lu lebih benar pasantren. Sakali deui pasantren. Lu lebih benar pasantren. Hidup santri. Hidup santri. Allahu Akbar. Pan sedang tak capek kayak gitu misalnya. Biasa banget. Ngaranna ge santri, hirupna senang, batinna tenang. Tapi kurang kuari jelema bangunan teu kataji, teu katari kain jadi santri. Padahal dijamin ku Allah moal sampai susah komo barang sak sanajan kacamata ekonomi susah tapi batinna kaya. Nu hese ge kaya batin. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Coba tuh anaknya kena malah santren. Bu,
Pan kuari mah di lembur jeung di gunung doang di dieu, di kota jeung di gunung. Akur bae pergaulan. Sebab handphone mana aya baheula di lembur urang pamuda nu awakna belangku tato. Kuari aya. Asa gagah, asa hebat, asa pangjawarana, woi make tato di dada gambar kekenceng. Di tongkongna kaneron. Ibu sebenarnya preman apa warteg ibu dah? Lempang sosoloyongan pengaruh narkoba, cak saha ka gunung teh narkoba asup wari mah. Meulina gampang lewat online, meulina gampang lewat HP, aya di tembakau gorila ka gunung sasarana. Aya di Stramadol gunung sasarana. Eta budak buukna sabeula disempok kiri, sabeula sempok kanan disesakeun di tengah duang galengan sawah. Jadi bereuman make saos baso. Minum obat narkoba, kakolot ka apal ka abah teu nyaho, ka emat teu nyaho. Ka abahna nyebutna bokap, ka mana nyokap, ka tetehna tekap, ka kakana kakap, ka buana wakap. Gaul urang kota kunaon kuari aya di Ciminyak. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Akidah ge sarua mun anak teu dibawa ngaji teu ka pasantren kan bisa luntur. Wahabi pesantrenna geus gede tuh deukeut makam Jepang. Ayo di Anyer aya di pesantren Wahabi geus gede deui. Ieu urang hadirin rahimakumullah, pesantren salaf, kajian-kajian kitab ulama salaf ulah sampai lepas. Sapinah Tijan kemudian takrib jeung sajabah-sajabana eta nu penting, eta anu sangat-sangat luar biasa. Anu kurang Muhammadiyah jeung Wahabi mah dikatakan teu perlu, sebab eta manang ulama nang jelema, sebab eta manang manusia geus cukup Quran jeung hadis bae. Ai Quran jeung hadis teu dibongkar ku pantar urang nu beuki teri, nu beuki rebon, nu beuki pedak moal kabongkar, maka tinggal nuturkeun dan nuturkeun Imam Syafi'i, Maliki, Hanafi. Boleh. Yang tidak boleh adalah orang yang tidak bermazhab. Eta bahaya. Tuh, maka nunjun kisruh di negara teh lain santri, aliran-aliran teh lain santri. Mereka adalah orang yang awalnya anti ulama. Geus di urang mah alhamdulillah seueur kene majlis pasantren alhamdulillah. Alhamdulillah. Kiaina ikhlas santrina tawadu alhamdulillah. Kumaha teu ikhlasna para kiai, ilmuna dibikeun, tanahna dibangun, pasantren dibangun, majlis ngabangunake make duitna sorangan nu halal nu bersih. Laju kiai boga pelak naon bae ge tilok hook diala ku santri, santrina diboga prinsip, boga kiai boga santri atuh bersih yang kiai. Oh, da santri teh kira-kira. Kiai boga pelak kalapa, cak kiai teh dogana diala dah. Orang ngarujak dah, anak-anak dah, subhanallah. Kamana cenah teh kamar ya 10 kali tinggal genep. Barang tipe-tipe nyawan santri kena rekel ka tangkal kalapa. Di tengah tangkal kalapa kan kiai datang. Kamana mang? Jalan ka langit ka dieu nya. Kehidupan santri, kehidupan yang lunak, kehidupan yang sangat penuh rahmat dan kasih sayang. Kehidupan santri adalah kehidupan yang seperti dicontohkan oleh Ashabus Suffah. Rasulullah gaduh santri nu disebut Ashabus Suffah. Pakaiana wol, cicingna caket rompok Rasul. Tah pami ayeuna urang di Madinah Al-Munawwarah, paling kanan Raudhah, paling kiri makam Rasul, tah paling dieu tah eta teh Ashabus Suffah, tempat Ashabus Suffah termasuk Abu Hurairah di situ bertempat tinggal. Dahar babarengan nanam pandai santri nggak daun cau 10-an leungeun kumaha we aya nu karak mararuntus aya nunggus cenang teh harerang aya nunggus betus naracak aya kurang we mah pepek cukup leju dahar geus pokona teu diakel deui panas we panahnya hebat santri. Waduh,
Lanjut cak dokter, cak medis, wah itu banyak bakteri. Ulah waka komen ahli medis jeung kehidupan santri mau nyambung. Sebab ahli medis mah baru penelitian, ai santri mah geus datang karena keyakinan. Benar enggak? Atau medis meneliti bakteri ini menyebabkan ini, bakteri ini menyebabkan ini. Penelitian, pengamatan, tapi santri geus keyakinan bakteri makhluk Allah, moal kukumat tanpa izin Allah. Selesai. Maka jojo mae dahar santri mah digigir nampan belah di teh kotok. Benar enggak? Belah di teh kotok, dibelah di teh bebek. Tenang bae, sabab boga keyakinan la ta'thira kullu syai'in minal kainati bi tab'ihi. Kuman makhluk Allah, bakteri makhluk Allah, moal kukumaha tanpa izin ti Gusti Allah. Duk daharna ge bismillah, tujuan daharna ge jeung agama Allah, jeung ngaji, jeung salat, atuh dijaga ku Allah. Seakan-akan Allah ngomong ka eta kuman, hei kuman, eta nukur dahar pasukan aing, nukur nyar ilmu aing, nu bakal memperjuangkan agama aing. Awas dia kuman, ulah wani-wani asup ka beuteung santri. Cak kuman teh moal. Minggir kuman teu asup ka beuteung santri ngan kapimping jeung bujur bubur. Geus biasa tamah. Atuh jing santri mah tanpa ateul bagai taman tak berbunga. Betul? Ya. Sanajan kuari di Cina rame virus corona, nu boga iman mah teu sieun. Nusieun kena virus manusieun pae mah jelema komunis Cina kan nusieun. Tuh pagi Tangerang tuh kajayen ka Lipo nyiaran masker ayeuna sep bersih habis saha nu meuli Cina. Jelema make masker matana leutik kelip-kelip. Tapi jelema iman teu sieun. Virus makhluk Allah, virus corona jangan mematikan. Nunyin paeh malain virus. Allah al-muhyi wal mumit, nu ngahirupkeun, nu memaafkeun, Gusti Allah. Virus makhluk Allah. Sebenarnya aya virus nu lebih bahaya daripada corona. Lamun virus herpes kan nyerang kulit, aya HIV, aya Ebola, aya di virus corona nyerang pernapasan. Ieu mah virus nyerang akal sehingga hilang dan lupa daratan ke anak jeung pamajikan. Virus naon? Virus jamur. Jamur naon? Janda muda di bawah umur. Eta bahaya. Bahaya teh kok kabalik nih. Lamun geus diserang virus eta pokona mah kain ge beak geus pokona we. Bahaya. Eta virus bahaya. Corona makhluk Allah. Virus naon bae ge makhluk Allah. Moal kukumaha tanpa izin ti Gusti Allah. Ari eta mah urang Cina diserang ge mujuhna je emang teu iman ka Allah. Teu percaya ayana pangeran. Cina ngarasa gagah, ngarasa hebat, adidaya, adikuasa, pasar-pasar internasional, kabeh diserang ku produk-produk Cina, barangnya bagus, harganya murah. Kamoka meuli teko koneng, tulisanna ahlan wa sahlan wa marhaban. Tulisanna Arab teko koneng meuli di Mekah, pas dibalikeun bujurna made in Cina. Eta bujur teko made in Cina. Bujur ibu. Teko made in Cina. Meuli sorban jeung oleh-oleh di lembur jeung kokolot jeung sesepuh jeung santri jeung ustaz jeung kiai sorbanna putih warnana. Dipakena ku kiai teh sorban teh, ku para ustaz para santri barang ditempo meuli lagi di Mekah ai kunaon aya melesan made in Cina. Kopi putih made in Cina. Sajadah made in Cina. Oleh-oleh anu ka Ka'bah teh gambar Ka'bah made in Cina. Wabe pasar internasional pihak ku produksi.
Ke Indonesia datang motor Cina, handphone ge Cina, kulkas Cina, dodol pacar Cina. wabe ka dodol ka pacar Cina kan kafir kabe Cina kafir ka manuk gereja padahal ka manuk di masjid endep nih tuh Cina kepercayaan aya Gusti Allah. Maka di Cina nu agama Islam di Xinjiang dianiaya, perempuan diperkosa, anu lalaki dibunuh, disetrika, dirantai, dikambak, diragaji, disetrem. Itu bukan hoax, bukti tapi tidak ada publikasi. Anak-anak kecil dipisahkan dari orang tuanya, dimasukkan isme dan paham komunis. Orang selaku saudara seiman seakidah hanya bisa ngelengis di hati, tuh bisa kumaha dulur. Hanya bisa ngadoakan Allah. Ternyata Allah memperhatikan, Allah nelekan, Allah la ta'khudhuhu sinatu wala boro-boro sare nundutan ge henteu Allah mah cak Allah darah dia budak Cina ngalalunjak dia kain ngalalunjak dia ke hamba-hamba yang anu iman kana aing rasakeun ku dia ye kirim ku Gusti Allah virus corona bayar hutang ku virus datang virus cak virusnya yo harus bayar hutang kudu make bedil kudu make nuklir ku virus pihak kurang Cina sanajan boga nuklir ke virus mah bisa dibedil wah tinggal kelepok obat na dokter nage bingung malah dokter nage pae ayo gerak lawan Gusti jangan anggus virus datang simut petani cadorik di Cina corik petani biak pertanian anak jangan anggus simut datang di kori hilut berita apa orang simut orang hilut geus diturunkan ke Gusti Allah pasukan Allah seperti yang pernah diturunkan kepada Bani Israel ketika Nabi Musa dilawan oleh mereka Allah mengutus pasukan bangkong diutus Allah jarod belalang diutus Allah kumal kutu-kutu virus-virus di zaman baheula lagi kemahakuasaan Allah ditujukan lamun eta hamba geus buang kawarah ka Gusti atuh budak Cina mah jing ngomong lagi kieu 2020 teh manehna dek menunjukkan hasil teknologi canggih nyieun bulan buatan dek nyaingan bulan pangeran. Eta si Cina 2020 dek openbarkeun ke dunia bahwa kami hebat, kami tias perlu Tuhan seakan-akan kami bisa nyieun bulan. Jeung eta bulan buatan Cina direncanakeun caangna 7 kali lipat daripada bulan aya. Kalla innal insana la yatgha ar-ra'ahu cak mana nama gagah ka Cina. Allah nurunkeun pasukan. Atuh urang bukan Indonesia Cina teh teu saeutik rangkas bitu geus loba Cina Pandeglang geus ambalaya Cina Tangerang apalagi sehingga bahasa Cina setik-setik orang Tangerang mah bisa lamun urang boga embe lanjut tambe mapal we ka pelak dangdeut batur lamun heng cicing tambe bahasa Cinana cang-cang bae lamun jelema naik motor ngaguling deui bahasa Cina na can lihai lamun aya nu ngisang teu bersih bahasa Cina na liang taibao lamun awewe jalanana geus rusak can cucwek bahasa Cina ibu-ibu bu orang Cina tak dong gitu tak kelakuan komunis di Cina padahal ayam makam sahabat Rasul Sa'ad bin Abi Waqqas
Di Cina teh aya Islam anu bulan puasa dipaksa kita buka, salat dipaksa kita heureun, Quran dipaksa dibeulem, masjid dipaksa dirubuhkeun. Allah tidak tidur, boro-boro tidur ngantuk ge henteu. Turun pasukan Allah deulekeun kedeung deui ge lamun eta urang India teu daek tobat minta hampura ka Islam nu aya di India, pasti ku Allah bakal diutus deui pasukan Allah. Ya di India Korea Islam dibantai sarua, perempuan-perempuan diperkosa, laju masjid-masjid dirubuhkeun, di munara masjid dirubuhkeun di lafaz Allah dan diganti ku bendera Hanoman gambar monyet. Ya kan jelema biadab. La ta'khudhuhu sinatu wala Allah manteu sare deulekeun bae. Laju di India pan loba dulur urang. Syahrukan Islam, Amir kan Islam, Salman kan Islam, Dharmendra Islam, nyo si kajol nampur dengan artinya gitu. Potongan baheula orang itu. Orang itu mah potongan baheula. Lain si kajol potongan kula mah lain. Saya teh hiji teh saha? Asia Takia teh potongan kula. Sebelah dia nya. Aing kula mah sanajan santri ge potongan mah artis kabeh. Tapi tidak termasuk si Omas henteu eta mah. Budak ini loba nu loba. Syahrukan sering ke Indonesia. Terus Syahrukan ke Indonesia nyiar sambara bener masaknya. Cak mana bumbu dapur. Oh, bumbu dapur merica ketumbar jahe. Wah, anu henteu kadeteksi ku Gusti ditembok orang India. Ya, maka dulu rahimakumullah, lamun orang jauh ti majlis, jauh ti ulama, boga keyakinan hanya sebatas bagaimana hidup, bagaimana makan, bagaimana tidur, dan semua itu hasil karya tangan saya, menandakan akidah kita terancam. Wadahal al-af'al kulluha minallah, sakabeh pagawean hakikat nama ti Gusti Allah, sakabeh hirup urang geus diatur ku Allah. Inna sa'yakum lasyatta, beda-beda hirup urang perjalananna, nyiar maisahna, nu dagang, nu tani, nu di pabrik, nu dagang, anu di mana bae. Tapi ulah poho tugas utama orang ibadah ka Gusti Allah. Mangga wilujeng Ki Haji Salman, wilujeng angkat. Waalaikumsalam. Pasien jalan mugia anjeunna salamet di perjalanan sampai ke tempat tujuan. Jeung mugia Quran nu diaoskeun ku anjeunna janten barokah ka urang. Amin ya Allah ya Rabbal. Ki Salman kamari silakan di jalan tol, mobilna maju jalan mana diraksa ka Allah. Atau ahli Quran punya. Mudah-mudahan belah Allah diberi panjang umur. Jangan diberi dek nyandung tadi sabun. Tenang kayak di baturan, tenang. Senajan bumi segede tongkrong ya kapal majikan masjid baik. Ini bukan gandeng. Lanjut nama buka kartu bae urang. Ada jelema nyandung kan modalnya bohong. Boga duit 10 gram yang nomora diteunna sapatu butut. Boga duit 1 juta yang nomora diteunna sapatu butut. Sapatuna mah di kolot. Pas nu kolot nek balanja duitna kurang, aya tukang karompong dijual ka sapatu teh. Kan ulah gaus ulah gandeng lah. Kabeh iki kahayang mah akur kawan ya. Aduna mah kamana-mana tuh. Lumayan aya. Ngaji. Ulah ninggalkeun ngaji. Penting sekali. Ulah ninggalkeun ngaji kudu atuh memang wajib sameme datang kalian kubur mah kewajiban ngaji mah teu aya eureunna. Awas bapak-bapak ibu-ibu rahimakumullah. Anak urang ya anak. Akidahna terancam. Oh jelas. Sebab nu ditalar ku harima, nu dibuka ku harima lain berjanji. Urang inget kene balapan balaya qulu balan mafalan balatan bahwa fa'ilun wa zaka maf'ulun qala
wa huwa nasirun wa dzaka mansurun unsur mansurun min eta kadenge baheula budak pulang ngaji teh nabring bari leumpang bari nasrib kuari budak pulang ngaji diuk obatan muka HP budak leutik jeung pada baturna ngahiji budak jeung budak ML mobilism FF Kapten Oleng aya pemuda opatan di masjid sugan ka ngaji keur main ludo ta budak ini kuari ka bawah main WA ini boga WA grup WA na ngaranna royot rombongan para reot mana nu teu sate WA tuh sedangkan eta anak teh hiji amanat do Allah bakal ditanya. Ibnu Ruslan mengatakan awwalu wajibin 'alal insani ma'rifatul ilah bistiqari. Awal kewajiban bagi manusia berarti awal pendidikan anu kudu ditanamkan di hati anak urang adalah ma'rifatul ilah, ma'rifat ka pangeran. Jeung ma'rifat di dieu teh sanes istilah ahli tasawuf, tapi ma'rifat istilah ahli tauhid. Namun cara ma'rifat teh idrakun jazimun bihaitsu laisa ma'ahu taradudun muwafiqun lil waqi'i nasyi'un an dalilin. Apa teh? Tidak apal mereka ya atau dia idrakun jazimun bihaitsu la yaqa'u apa teh? Tidak apal mereka bihaitsu la yaqa'u ma'ahu taradudun muwafiqun lil waqi'i nasyi'un an dalilin. Sugan bapak-bapak apa? Oh saruannya pantas bikin ngerti apalnya kesalahan itu legenti ya teu kudu apal nu penting maknana tapi endah we menapal atuh endah beda ganjaran atuh beda. Maka sanaos apal ge urang ya maca kitab karangan wali horeng urang nu maca nu ngupingkeun ka sorot ka senter ku cahaya wali. Amin. Bacanya barengnya, tuturkeunnya. Siap Bu siap? Hoi Bapak di masjid siap? Ayo idrakun kurang bedas. Eta mah belah itu ngomong kurang bedasna diturutannya. Maksudna suarana bedaskeun. Ayo idrakun jazimun bihaitsu laisa ma'ahu taradudun muwafiqun lil waqi'i nasyi'un an dalilin balik deui. Narurut durang dia diajak ngubur sia ilu kabehan inanya maksudna balik deui bacana balikan apal kacan sakali ini nu bedasnya awas ulah anu teu nurutan burut jak nu burut aing teu nurutan ngagedean teu nurutan mah dia anu bedas idrakun jazimun bihaitsu laisa ma'ahu taradudun muwafiqun lil waqi'i nasyi'un an dalilin. Apalkeun kita ngapal ditah deui apal teu apal wios apal ge nu penting eusina. Oh wilujeng sumping Kiai Haji Raji Pandi Kiai Haji Raji Pandi mangga Kiai ti Aceh ya anjeunna ti Aceh alhamdulillah masyaallah ya
Itu di mana? Kedeng. Kayak tenang. Carakan bae man bro. Terus. Tenang. Terus. Alam. Pokoknya mah ngaji mah. Sanajan nundutan gini ganjar wae. Wih, sak nuju nah ada es gede ganjaran berarti. Ya pokoknya bapak-bapak, teu apa lu tadi maknana kudu kurang diresapi, diasupkeun ka hate urang jeung ka hadana urang. Jadi idrakul jazmun itu adalah pendeteksi yang akurat pamangge anu pasti tentang ayana pencipta langit bumi. Bagaimana Allah yang maha kuasa, keyakinan orang tentang kekuasaan Allah, Allah yang menciptakan, Allah yang memberikan makan, Allah yang menghidupkan, Allah yang mematikan, diakhiri dengan bistiqomah cek terusan kudu make dalil pan meureun moal nyaho kana dalil moal ngaji. Maka wajib bagi sakur-sakur mukmin mukallaf mesti mengetahui karena sifat wajib di Allah 20, mustahilna 20, jahitna hiji, sifat wajib di Rasul 4, mustahil 4, jahitna hiji, 20 40 tambah hiji 4 hiji, 4 jam 4 8 tambah hiji salapan tambah 40 hiji genapna 50 aqaid nu mana wujud gedam mukhalafatul liyamuhu wahdaniyah ilmu basar kalam qadiran aliman basiran tata lepoho eta nang sata mencetuskan wujud gidam bako Imam Abu Mansur Al-Maturidi. Orang kan ahli sunnah wal jamaah Imam Asy'ari, Imam Abu Mansur Al-Maturidi. Geus lamun dina akidah aya bahasa Syekhani eta nu dimaksud nu dimurad Imam Asy'ari jeung Imam Abu Mansur Al-Maturidi. Lamun dina hadis Bukhari Muslim, lamun dina fikih Rabi Nawawi. Nah, urang akidah ahli sunnah wal jamaah Imam Abu Mansur Al-Maturidi mana makamna hadirin? Makamna di Uzbekistan. Didinya aya makam Imam Jamasari. Terus masailuna kan selalu berdebat tentang tauhid, tapi kabeh masing-masing boga dalil anu intina mah kabeh nyaklan ahli sunnah wal jamaah. Kecuali di luar jalma anu henteu percaya kana kaul ulama tentang urusan tauhid itu luar jalur. Urang mah Imam Asy'ari, Imam Abu Mansur Al-Maturidi di mana makamna Uzbekistan. Di Uzbekistan ada makam Imam Bukhari, ada makam Imam Tirmidzi, ada makam Imam Abu Daud, ada makam Imam Muslim. Tempatnya di mana? Perbatasan Cina Uzbekistan dekat Sungai Sehun Jaihun. Aya makam Syekh Bahauddin An-Naqsabandi eta kabeh di negara komunis pecahan Rusia adalah Uzbekistan, horeng dirinya loba makam ulama-ulama wali-wali Allah Subhanahu. Di antaranya nu kurang sok dibaca wujud kidam bako. Namun saat ini ada orang-orang yang katanya dia ahli ibadah, mengaku saya hafal Quran, mengaku saya hafal dan hafal sekian hadis berikut rawinya, tapi nyaci maki ke ulama. Tarangna hidup, calanana monehna cingkrang, kemudian janggotna panjang, janggotna sampai kabuja lah, kita menyamperkan baturna di hadapnya. Makanya lo sok leuwih teuing, nanon gaya teuing mah teu bagus teu enak. Atuh kumis biasa bae rasa trip sawaktu-waktu. Ulah kumis wedek. Atuh eta lamun nyingsring leho teu bisa ngadoncel lehonya. Eta jelema ngomongna enggak perlu ngaji wujud kidam bako. Sahabat Abu Bakar, sahabat Umar ge teu ngaji wujud kidam bako. Ngaji wujud kidam bako bid'ah. Kitu cek manehna. Ayo urang mah pancak guru-guru urang kieu
Imam Ghazali mengibaratkan lamun urang deuk lempang ti Madinah ka Mekah, kari-kari urang teh kan babawaan mawa harta barang berharga termasuk nyawa, mun di jalan loba begal loba rampok, wajib nyewa harit pengawal pikeun ngamankeun urang jeung harta banda urang. Tapi lamun cenah perjalanan aman, atuh teh nyewa harit ge teu kuna naon. Teu diperlukan pengawal ge tidak masalah sebab perjalananna aman. Ayeuna urang hirup zaman akhir, begal iman, rampok akidah, maling-maling keyakinan di mana-mana. Maka wajib dikawal iman jeung keyakinan urang. Maka tadi tasifat wajib di Allah 20, musailna 20 sampai seterusnya. Ayatnya sahabat cara jatuh ngaji eta, ay sahabat menteng ngaji eta, hadirin aman imana di bawah bimbingan dan di bawah cahaya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Urang kumaha menteng ngaji? Ayo. Allah aya tahu cenah atuh aya mana jeung aya guru katempo. Allah di mana? Allah malaya tajulal bayan wal makan. Allah tidak berada di suatu tempat, tidak membutuhkan tempat, tidak berada di suatu jihad, bukan di atas, bukan di bawah, bukan di barat, bukan di timur. Sebab membutuhkan tempat makhluk, sedangkan Allah mah mukhalafatuhu lil hawa. Kumaha coba lamun urang teu ngaji apa itu liman. Bisa buka tekan Allah di luhur. Pos jelema nyiaran embe teu kapanggih heuy embe aing ka mana? Embe langit embe. Duh, aingnya ke barat, ke timur, ke pasir, ke landeuh, akhirnya naik ke Tangkal Ambon. Sudah di luhur maka panggil. Jurak, ciluk, di luhuran gok, kayak bujang jeung parawan, bobogohan di kolong Tangkal Ambon. Iya lalakina rada nakal. Cak lalakina teh neng, mumpung ngojel mah. Mumpung ngojel mah lah. Cak pamajikanna cak awete, tas awete kabogona. Endung ih, cak nikah. Ndung bisi doraka bisi dosa cak lalakina ulah sieun dosa urang pasrahkeun ka nu di luhur. Atuh nu di luhur mah nu nyaran embe atuh. Atuh leunjah ngadon samanehna. Da ngomong naon dia nu ngeunah nu nanggung dosa. Kumaha coba nonton lagi? Ayat jelema terpercaya karena kudratna Allah mengukur sesuatu hanya dengan teknologi dan ilmiah. Sabaraha profesor nu terpercaya Isra Mi'raj. Padahal dia punya gelarnya banyak. Waduh, profesor, geus campur-campur gelarna. SH sarjana hukum, SIP sarjana ilmu politik, SE sarjana ekonomi, SOS pembersih lantai. Eta profesor hadirin kuliahna lillah tarana botak. Biasana profesor sok botakna diharup sebab pikiran kayak kaharup naon deui inovasi. Lamun ahli sejarah botakna diburi sebab pikiran zaman baheula puyang manehna. Lamun diharup botak, diburi botak, diluhur botak, loba angsuran eta nu situ mah. Ya aya profesor manehna teu percaya ka Isra Mi'raj. Ngomongna cenah tidak ditunjang oleh teknologi. Teu percaya kan berarti karena kudrat Allah. Kaunuhu qadiran. Teu percaya karena kawasan Allah. Allah yang maha gagah berkuasa, tidak perlu teknologi. Kejadian Isra Mi'raj kejadian yang luar biasa dahsyat. Maka awal surat Bani Israil pun diawali dengan kalimat tasbih subhana, menandakan apa yang ada dalam ayat itu bukan perkara biasa tapi perkara yang sangat luar biasa. Profesor aika Isra Mi'raj Kangjeng Rasul teu percaya anu geus jelas-jelas ayatna Qur'ana, tapi aika budak Amerika naik ka bulan anu karak beja doang dipercaya. Atuh pan bulan teh di langit ka sabaraha sedangkan jarak langit ka langit ratusan tahun, moal mungkin teh Apollo bisa nembus. Bener tak? Tapi percayaan profesor percaya ka Isra Mi'raj teu percaya.
eta gara-gara teu ngaji wujud kidam. Tuh tadi kori maca Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi laila. Sakitu lumayan. Nu maca Quran nu ngadengkeun kabeh diganjar. Amin. Apakah yakin atau tidak, tergantung iman atau tidak. Ayat jelema nu percaya karena Isra Mi'raj ngomongna hanya mimpi saja, tidak lewat alam nyata karena tidak ditunjang oleh teknologi. Hei, diawali dengan subhana, maha suci Allah dari berbagai macam hal, dari segala kekurangan, min jami'in naqais, dari semua kekurangan, termasuk maha suci Allah dari membutuhkan teknologi seperti apa yang disampaikan oleh profesor-profesor anu percaya karena Isra jeung Mi'raj Kanjeng Nabi Muhammad. Neil Armstrong naik ke bulan percaya, padahal daya dina ayat. Emang orang pernah ngadenge ayat pari maca Quran kieu. Neil Armstrong naik ke bulan make Apollo. Aya tahu. Walaya. Lamun aya korigos itu edan korina berarti. Atuh ayat pertama, tapi dipercaya Neil Armstrong naik ke bulan yang baru katanya. Bahkan sebagian ahli fisika pun banyak yang meragukan karena tidak mungkin sebesar dan seberat badan manusia yang hanya tulang dibungkus daging mampu singgah di tempat bulan yang panasnya luar biasa. Maka kudu yakin, makana kudu ngaji. Mudah-mudahan orang panjang umur, bere sehat, diberi getol ibadah, anak-anak orang diberi derek para santren, yang kurang diberi selalu cinta ke para habaib, ke para ulama, ke jelema-jelema anu ahli la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Hadirin hadirat rahimakumullah, kadang ayat kori urang kupingkeun sampai meh Haji Fudoli lungsur urang babarengan ngaos qasidah burdah manawi aya manfaatan walaupun sababaraha bait banyak. Siap? Ya Rabbi bil Mustafa Allah Allah balil maqasidana Allah ya Allah wa'fir lana ma madha ya wasi'al karami Allah ya Allah Muhammadun sayyidul kaunaini wa thaqalaini wal fariqaini min arbi wa min ajami Allah ya Allah ya Rabbi bil Mustafa Allah Allah balik Allah ya Allah wa'fir ma madha ya wasi'al karami Allah ya Allah nabiyuna al-amirun nahi
علينا منه ولا نعم الله يا الله يا رب مصطفى الله الله بلغ الله يا الله واغفر لنا